Kanjeng Nabi nu mentak di Isra Mi'raj kan emang Kanjeng Nabi jelema biasa? Lain. Kanjeng Nabi nu mentak di Isra Kanjeng Mi'raj kan emang Kanjeng Nabi teh sarua jeung urang? Lain. Sebab Kanjeng Nabi mah tina nur Allah diciptakeunana. Alam Ahad, alam Wahid tidinya urang mah sabara alam mah dibacakeun trek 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 kakarak di alam arwah. Jauh bedana urang jeung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah di alam Ahad ke alam Wahid diciptakan Kanjeng Nabi. Begitu diciptakan Kanjeng Nabi maksum, teu pernah ngagawean dosa seetik-etik aja. Moal aya hiji rasul, moal aya hiji nabi anu ngagawean dosa. Andai kata ngalaksanakeun dosa, hanya sekedar jang contohan urang dirina teu maksum Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi teh manusia istimewa. Istimewa na kumaha? Dina Al-Qur'an dijelaskan, walaqad atainaka sab'an matsan sab'an minal matsani wal qur'anil azim. Wallahu a'lamu bimuradi cek Gusti Allah. Walaqad atainaka niscaya kaula mereka anjeun Muhammad sab'an minal matsani 7 ayat anu dibulak-balik bakalna diunggal-unggal salat buktina Al-Fatihah. Fatihah teh 7 ayat, urang hitung bismillahirrahmanirrahim sayat, alhamdulillahirabbil alamin 2, arrahmanirrahim 3, maliki yaumiddin 4, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5, ihdinash-shiratal mustaqim 6, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 7 ayat sab'an binal matsan. Kanjeng Nabi dibere ayat eta teh di jin ummul kitab pembuka pertama. Diawali ku bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebut jenengan Allah, Allah teh nu Maha Rahman Maha Rahim. Panjang lantaran geus penting teu kudu dijabarkeun. Alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji tangtu ka Allah. Nu mantak urang kudu muji lantaran urang ciptaanana. Ketika orang diciptakan jadi manusia, manusia teh makhluk rupang bagusna. Diberelah sehat, diberelah dedeg pangadeg anu ahsani taqwim wal aya tandingna. Dibere urang teh titinggalian, dedengean, aambeuan jeung perwatakan kurang kumaha. Maka wajarlah bahkan wajib urang teh muji ka Gusti Allah diawali ku alhamdulillah. Bahasa nancik, bahasa santri mah khobariyatun, tapi insyaiyatun lafdzun. Khobariyatun labdon insyaiyatun makna. Wah, maka harti jelema tu mondok mama. Kapolres sanajan priwitna loba teuk-teuk ceuli datang ka harti. Bahasa alhamdulillah teh eta adalah khobariyatun labdon insyaiyatun makna. Bah, kudu mondok di Cilongok 20 tahun. Hese eta mah lain lalagaan. Bahasa eta teh bahasa cerita tapi bahasa perintah. Di polisi aya tah, kulah hafal eta. Bahasana cerita tapi perintah. Panjang kajen. Kunaon emang mesti urang muji Allah teh Rabbil alamin. Nu mangeranan alam, alam teh masih Allah salian Allah. Langit bumi katut esina berikut surga jeung neraka lain Allah eta alam, ciptaan Allah. Di jerona adalah urang, urang teh ciptaan Allah. Diciptakan ku Gusti Allah pesen henteu, diciptakan ku Gusti Allah hayang henteu. Berarti kan ieu mah bener-bener kudrat iradat Allah. Blak. Ayat wajib urang muji alhamdulillah diawali ku modal eta mun ku urang dijabarkeun secara detail panjang kajen Allah teh Ar-Rahmanir Rahim nu Maha Rahman jeung Rahim. Rahman teh tina rahmat, rahmat teh masyaallah rikatun fil qalbi taqtadil iman, maksudna mah inamna memberikan kepada siapa saja. Ulah-ulah nu iman ka Gusti Allah, nu kafir, Kristen, Katolik, Protestan, Yahudi kabeh dibere ku Gusti Allah, Rahman Allah. Masya Allah karim, luar biasa. Sedangkan cak Gusti Allah rahmat wa rahmati wasi'at kullasyai. Rahmat kaula ngurung ngawangku kana setiap perkara eueuh nu henteu karahmatan ku kaula. Masya Allah. Lamun orang ingat kadinya nek naon bendu atuh ka polisi, ya polisi ge dirahmatan ku Gusti Allah. Nek naon bendu ka TNI, ya TNI ge atuh dirahmatan ku Gusti Allah. Nek naon bendu ka gubernur, da gubernur ge dirahmatan ku Gusti Allah.
Ndak naon atuh bendu ka presiden, ka presiden ge dirahmatan ku Allah. Ndak naon bendu ka kafir, ka kafir ge dirahmatan ku Gusti Allah. Ndak naon bendu ka jelema, bendu ka hewan, bendu ka alam, teu meunang sebab kabeh ge dirahmatan ku Gusti Allah. Lamun iget urang ka rahmat eta, moal aya bendu di jero hate. Iyalah Kanjeng Nabi diawali ku model eta, nu matak di isrokeun jeung nemerajkeun teu boga bendu. Kibudal lima asal tatangga henteu ngondang be bendu. Kibudal blon. Ko beki Jamal mah. Atuh ti pentingna teleponan ente anu ngondang malam ieu aing mah eueuh ho garoblog. Eta rahmat ditu dan di mana rahmat? Rahmat. Masyaallah Ar-Rahmanir Rahim panjang. Maliki Yaumiddin. Gusti Allah teh anu ngarajaan di poe kiamat. Ayeuna atuh sakilang ayeuna ge raja. Nah atuh henteu dijelaskeun ayeuna. Kuari mah loba nu perebut. Loba nu perebut hayang jadi raja. Loba nu perebut hayang jadi raja batang cak Allah antepkeun. Rahmat aing terus bae ngucurkeun bae kana hareang jadi. Jokowi hayang jadi raja wajar. Prabowo hayang jadi raja wajar. Kula lamun inget-inget ka presiden Armenia. Di Armenia jajahan Rusia. Pernah setelah perang Armenia miskin. Ulah jangan bangun negara dahar ge hese. Kula mau nyebutkeun calon presiden harita. Ketika calon presiden harita di Armenia nyana terus belusukan. Kaunggal kampung, kaunggal daerah di Armenia. Masyarakat asal datang calon ieu datang, calon ieu datang mendengarkan aya salah sahiji calon anu pohara ngomongna. Saya kalau terpilih jadi presiden, untuk tahun pertama rakyat selain daripada makan dan minum, saya akan membangkitkan perekonomian supaya bisa membeli sepeda seluruh negara, senegara supaya punya sepeda semua. Wah tuh surak abah. Oh iya presiden urang jadi hebat. Kedua, tahun kedua bukan sepeda. Masyarakat Armenia supaya punya motor semua. Bah, masyarakat keplok. Iya hebat. Tahun ketiga masyarakat supaya punya mobil semua. Wow ancul-anculan di lemah. Ancul-anculan. Wah ya bagus, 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 bagus. Wah hebat. Tahun keempat supaya punya kapal semua. Masyarakat bingung. Kapal. Ayo selesai aja masyarakat naik. Pak, masyarakat supaya beli kapal. Iya, buat apa? Siapa tahu di sini enggak ada roti, di kota ada roti. Kita bisa naik kapal. Kesono katanya. Jadi kita bisa enggak usah antri-antri susah. Jadi kita naik kapal aja. Kan berpikir masyarakat. Eh, kos gitu mah kan kudu ayah lapangan anak. Dan lain-lain sebagainya. Wah, ya presiden. Maka ada ulah sok leuwih teuing ngomong. Biasa-biasa saja sih. Lah iya. Kok mengkonon sih? Tuh. Nuhiji istimewa. Nuhiji istimewa. Lawana ngomongna pohara di Sarawak. Para masyarakat Armenia, kalau saya terpilih tahun pertama, saya akan membangun pendidikan-pendidikan. Pokoknya pendidikan-pendidikan, sekolah-sekolah akan saya bangun. Oh, keprok jalur. Yang kedua, sarana-sarana agama, masjid, yang namanya gereja, yang namanya kepentingan-kepentingan ibadah masyarakat akan saya bangun. Wah, jelmah luar biasa. Yang ketiga, tahun ketiga akan saya bangun rumah-rumah masyarakat. Semua akan saya bangun. Tidak terkecuali. Kagak masyarakat kami uangnya dari mana? Kalau membangun ini uangnya dari mana? Kami bingung. Saya ini kan presiden. Jadi tetap uangnya kan dari kamu-kamu juga. Maka nanti akan saya peret buat membangun rumah-rumah kamu. Wah, ini begini semua. Jadi calon presiden mah sebenarnya garelo kabeh. Iya, maningan orang memilih gubernur belanya. Presiden ieu kuari acak-acakan. Bahasana ieu. Saya kan mengamati. Kita butuh presiden yang piawai, yang kalem, yang sejuk, yang enak, yang bisa dipahami. Dengan demikian, saya insya Allah akan memilih. Pasti
Sebab kalau tidak ada presiden, bahaya. Tapi ketika ditanya, siapa yang akan berdiri? Yang jelas saya akan nyolok istri saya. Nah, maka kula mengansah kadar hiji, urang bakal hajatan, yuk urang ramekeun sesuai jeung hati nurani. Satu, dua, ulah gontok-gontokan, ulah ribut. Sebab kula sedih, lamun nu jadi presiden nangis jadi, Haji Jamal jeung Ki Fudoli teu nanya. Akibat beda pilihan, nah iya kan bahaya. Nah, supaya rapi, kiai jeung kiai, ustad jeung ustad, pemerintah, kemudian kitu naon ngaranna jeung pemerintah jeung masyarakat, ulah ayana naon, hiji pasti nu jadi presidenna, urang pilih sesuai jeung nurani urang, nu bisa ngabangun bangsa jeung negara. Balikan deui tina nu tadi, Malik yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ternyata 7 ayat anu terus diulang-ulang kangjeng dititipan Fatihah memeh dipardukeun salat. Maka kangjeng Nabi ternyata dibere 7 teh horeng lain satujuh-tujuhna. Langit 7 lapis, bumi 7 lapis. Hari 7 horeng kangjeng Nabi ge dibere ayat anu paling istimewa Fatihah 7 ayat. Di jerona aya keistimewaan tauhid, di samping eta mun kurang dijabarkeun setara detail, horeng kangjeng Nabi teh silulup dina sifat-sifat Allah anu 7, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basor kalam. Ketika kangjeng Nabi dipandian ku Gusti Allah melalui sifat anu 7, pagassalahu kangjeng Nabi dipandian. Setelah dipandian, maka kangjeng Nabi teh ngabogaan sifat Gusti. Numatak teu akur jeung urang. Kangjeng Nabi begitu dipandian ku Gusti Allah mandi manawi. Maka kangjeng Nabi teh ngabogaan derajat, ngabogaan pangkat 7 sarua bae hiji rabbani. Nomor kedua jabaruti. Nomor katilu malakuti. Nomor keopat adalah rahmani. Nomor kalima rahimi. Nomor kegenep adalah awali. Nomor ketujuh akhiri. 7 pangkat kangjeng Nabi. Diserahkan sifat Gusti Allah kudrati. Diserahkan ku kagus ku kag Gusti Allah ka kangjeng Nabi irodati. Diserahkan ku Gusti Allah sifat Gusti Allah ka kangjeng Nabi ilmi. Dan selanjutnya selanjutnya kulantaran diserahkan ke kangjeng Nabi, kangjeng Nabi boga ilmu lain cara urang. Fa'allamahu, Allah ngadidik mere ilmu ke kangjeng Nabi. Akhirnya kangjeng Nabi boga ilmu, ilmu kangjeng Nabi alima makana wa masayakun. Lain sambarangan kangjeng Nabi mah ilmu na pohara. Jelema lamun geus boga ilmu seperti eta, ulah kangjeng Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir meringkak bulu urang ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir bisa buka 40 tempat sekaligus. Maghrib buka di imah ieu aya, di imah ieu aya, di imah ieu aya, di imah ieu 40. Ya karim. Lamun Syekh Ibnu Athaillah bisa buka nyana di 70 tempat. 70 tempat di dieu aya, di dieu aya, di dieu aya, di dieu aya, di dieu aya. Ia makhluk Allah salian kangjeng Nabi bae bodal kos kitu. Haji Pendi kabeneran kemari di imahna aya, masya Allah selang sajam di nungora. Aya itu ge jurig namanya. Ya di bawah jurig beren. Tah, rumatak. Ia ilmu teh, ilmu ulah sing sarikeunan batur. Mentaran kadang-kadang aya jelema teh sing sarikeunan batur. Okos kula boga dongeng Amerika kene sebenarnya. Di dongeng Amerika. Cuman di Indonesia kan. Aya jelema politikus jeung pengusaha penghar nyana diuk di tempat rilek di kafe yo sambil ngopi nyana ngomong kieu cek eta politikus
Aing baca cerita ieu boga supir bloon. Kunaon? Kunaon cak nu pengusaha bloon nanya nama dititah naon bae? Henteu dipikiran deui daek bae nya nama asal dibayar bae. Coba digerokeun tengah peuting kan ieu jam 10. Hei supir, Henry, kada. Si Henry kan bener. Nyokot duit jane 10.000, ya. Yeah. Coba ka showroom belikeun mobil baby ben aing. Cah, ka digo. Ya, yeah, 10.000. Siap, Bos. Siap dan berangkat. Keluar. Hebat kan? Cek pengusaha can sakumaha tamah. Supir aing mah leuwih bloon. Emang kuna? Ya, yeah, ka dieu, ka dieu. Ye, yeah, ka dieu. Dengekeun geus aya. Herik, ka dieu, Herik. Ada apa, Bos? Coba dicek. Gua ada di rumah gua apa enggak? Tolong dicek coba. Eh, segera, segera. Ya, siap, Bos. Pala luarnya. Nyana di luar kan enggak ngobrol. Bos urang tololnya. Emang gua atumannya aing jam 10 dibere 10.000 titah meuli baby ben tolol kan, Bos. Goblok politikus tolol. Ye. Atuh Bos aing nu leuwih tolol mah tolol. Emang kurang, atu aing kita ngecek nyana, ku nyana kita nelpon, atu bolon dah coba. Ku nyana dah gak edihari pun aing, galoblok dah. Emang bos tarolol kabeh ge. Eta bos ngobrol, tuh supir aing garoblok cek nyana teh. Eta bana nu bener. Ini zaman akhir modal kos kitu. Bos yang serikin anak buah yang serikin bos. Rakyat yang serikin pejabat, pejabat yang serikin rakyat. Iya percis. Di luar rakyat yang serikin para pejabat emang henteu disaksian henteu ditonton gitu pejabat-pejabat luar ditonton kan si A, si B, si C, si D, si E emang henteu ditonton gubernur emang ku urang teu ditonton bupati emang teu ditonton ku urang teh yeeh kapolres emang teu ditonton boro-boro eta lurah ditonton ku urang urang rakyat nonton nyana ge nonton urang cek nyana rakyat kita blon-blon ya cek nyana. Aja cak rakyat pejabat kita blon-blon ya. Ieu mana nu bener nu sabar. Lah iyalah, Kanjeng Nabi mah elmuna lain kitu. Kanjeng Nabi henteu pernah memperlihatkan kebloonan. Kanjeng Nabi henteu pernah ninggalikeun kekurangan. Kanjeng Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Urang ieu kuari bisa seperti ieu ti Kanjeng Nabi. Para pembesar bisa kieu ti Kanjeng Nabi, ente bisa diuksimpul kieu ti Kanjeng Nabi karena cinta ka Kanjeng Nabi. Padahal mah cintana ngan sabar persen tapi urang geus nikmat jasa hirup di dieu. Nikmat urang, masyaallah. Nah, maka dengan silulukna Kanjeng Nabi litatasifa bisifatina wa tatakhallaqo bi khuluqina. Cek Gusti Allah supaya anjeun bersifat-sifat kaula berakhlak-akhlak kaula maka ku kaula dibere anjeun kakawasaan ku kakawasaan kaula dibere kersa ku kersa kaula dibere dedengian dedengian kaula dibere aambeuan-aambeuan kaula dibere titingalian-titingalian kaula geus Kanjeng Nabi mah ningali teh katingalina soca Kanjeng Nabi padahal soca Gusti Allah. Kanjeng Nabi mah nguping teh kadengena ku urang cepil Kanjeng padahal mah rurungan ti Gusti Allah. Kanjeng Nabi teh aambeuan katingalina aambeuan dirina padahal ti Gusti Allah. Maka eueuhna naon di diri Kanjeng Nabi mah teu aya muatan-muatan pribadi kabeh meunang ti Gusti Allah. Hampa. Mun digerokeun ku Gusti Allah Muhammad gum nangtung. Beda tadi jeung Haji Pudoli. Pudoli ka dieu teu kaburu. Haji Jamal coba ka dieu sibuk. Ditintah ku Gusti Allah mal tahajud capek. Ki Pudoli coba tuh tahajud 2 rakaat bae mah enjing wae. Ieu kiai bae kos kitu komo pejabat. Atuh pejabat sejen. Nah, eta berat awak lantaran naon? Sifat diri urang masih aya. Ketika sifat diri urang teu aya cara Kanjeng Nabi, hampang digambarkeun kahampangan urang teh okos haseup. Nementak urang lamun ngarokok teh sekedar menikmati rokok mah eueuh paedahna, tapi ketika urang tafakur di rokok teh aya haseup,
Ternyata hasepnya teu pernah kahadap ka luhur hasepna. Harup hasep ka luhur masyaallah. Nu mantak hasep ka luhur eueuh beban. Setelah Kangjeng hampang tidak pernah ada muatan pribadi, kudrat irodat kabeh ti Gusti Allah panggil, kemudian dibersihan, diberangkatkan Kangjeng Nabi. Subhanalladzi asra Kangjeng Nabi, subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Diberangkatkan hampang sakicep di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setek datang hampang. Sebab geus aya Fatihah di Masjidil Aqsa naik ke Sidratil Muntaha, set hampang Fatihah. Nah, mantap begitu turun dibere oleh-olehnya salat, ieu geus dipersiapkeun Fatihah. Sab'ul masan Walaqad atayna ka sab'an minal masani wal qur'an al azim. Baca kurang Fatihah sesuai jeung aturan Fatihah. Aya jelema nyeribeteun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai walad dhalin tiupkeun. Haji Rusdi nyeribeteun supaya cager. Inumkeun kontak Fatihah lain sembarang. Baca ku Haji Pendi. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh dolim ya, ini mungkin paeh. Kok berbeda sih? Berbeda. Kapolres minta cai, bacakan Fatihah. Kenapa Pak Kapolres? Saya agak sakit-sakit badan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Minum seger. Wakil tadi wakil Muriang kukula ditelepon. Kadia cager, langsung cager dibacaan Fatihah heula. Cager tanya tawakil. Dah hirup kene kuari hadir di dieu cager. Bacaan coba ku Haji Pendi. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Kapolres bisa dikubur di sini. Jangan sekali-kali sembarangan Fatihah. Lah, sebab apa Fatihah lah muatanana loba. Fatihah ulah muatanna naon hiji be. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Mantak salat eta dijadikeun komunikasi antara urang jeung Allah melalui Fatihah. Cukup dengan Fatihah masyaallah. Maka ahli sunnah wal jamaah ngajelaskeun Quran. Quran diisyarahan ku ahli sunnah wal jamaah maknana dihijikeun di Yasin, qulbul Quran. Yasin diisyarahan dihijikan di Fatihah. Masya Allah maknana Fatihah dihijikan di Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dihijikan di ba. Ba naga dina nuktohna dina titikna doang. Waliullah lamun ngajampe teu kudu selesai Fatihah. Sa ba fuh. Beres. Sa nomor yang Kapolres ba fuh. Sa gubernur ba fuh. Sa nomor yang Haji Pendi ba paeh. Nyana bagian paeh baheran. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ternyata horeganan Fatihah teh alat komunikasi antara urang sebagai hamba jeung Khalik. Di jero salat bulak-balik satu hari satu malam sabaraha kali, di luar eta bacalah Fatihah. Urang lewat ka kuburan eureun heula. Assalamualaikum ya ahlad diyar, assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun, wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun. Ye kaulah hadiah Fatihahnya ye ke ahli kubur. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai walad dhalin fuh, perebut ahli kubur. Fatihah saya ye mah Fatihah cenah mah tiki fudoli. Bu bagus. Bagus ye Fatihah teh. Ngeunaheun segi. Tuh hasud mah kos kitu kan. Walah segala naon. Tuh, aya Ki Jamal Al-Fatihah kuburan. Dihadiahkeun. Wih bagus cenah ye masyaallah. Baru. Hayo Fatihah deui Haji Pendi. Al-Fatihah. Ieu mah hideung cak cenah. Bau cak cenah cek ahli kubur bau Fatihahna. Nah, ieu kan macam-macam Fatihah teh lumantak hati-hati. Babasa bahasa teh jeung babacaan eta-eta keneh tapi berbeda. Kaluarna berbeda. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah,
intina Kanjeng Nabi Isra Mi'raj hasil berkatna adalah salat. Geus dipersiapkeun paranti babacaan salat intina Fatihah. La salata liman lam yaqra bi umil Qur'an. La salata liman lam yaqra bi Fatihah. Bi Fatihatil Kitab teu sah salat lamun teu maca Fatihah. Babacaan Qur'an, babacaan Qur'an ieu adalah henteu diwajibkeun wajib aen, tapi Fatihah mah fardhu aen. Apabila teu bisa maca Fatihah bakal dituntut jaga di yaumul qiyamah. Saurang-saurang kudu bisa baca Fatihah dengan fasih. Usahakeun sapasih-pasihna. Mumpung aya keneh kori-kori urang, belajar Fatihah nu bagus. Dimimiti bismillahirrahmanirrahim sab'ul matsani, 7 ayat anu terulang-ulang ulah datang ka teu bisa Fatihah sebab alat komunikasi munajat antara urang jeung Allah adalah Fatihah. 7 ayat Fatihah, 7 lapis langit bumi, 7 lapis bumi, 7 sifat Allah Subhanahu wa taala, 7 7 7 7 7. Aya penjelasan anak ternyata horenganan dengan 7 etalah urang bisa hampang awak mun dijabarkeun sifat Allah tina kudrat iradat ilmu hayat sama basar dan sampai ke hayat na ye, bakal hampang awak urang.